Kang Mumuh nih, tamu ti Tomo pemirsa, iya teh. Yang diajar domba cenah. Hari papa sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lejeng enjing selamat pagi pemirsa, enjing tong poho ngopi. Ngopi. Gitu, eh. Ngopi heula. Alhamdulillah nih kedatangan tamu. Kurang ngobrol heula Kang Mumuh. Kang nami teh salengkepna Kang. Mumuh Muhammad. Kawiti. Ai asli cadas pangeran. Ayeuna mah ieu di Tomo. Sakecamatan nih mah pemirsa Solmet. Teh yang asup YouTube sekarang. Nah, ieu mah ahli YouTube aksesoris gak? Mobil pemirsa. Tena aksesoris mobil, jualan aksesoris jasa segala rupa, jok jeung sajabana kitu nya Kang. Mohon ada si mobil sakumplitna. Mobil naon-naon sok biasa ka Kang Mumuh ya. Urang Sumudang khususon nu deukeut sekitaran Majalengka, Cirebon, geus teu anehnya. Muhun. Ta profesi nama. Tapi ayeuna mah ngumara ka Tomo. Muhun, ti Tomo ayeuna mah. Ka pincut ku urang Tomo. Muhun. Geus baranahan berkembang biak. Alhamdulillah atos. Sabariji batik. Atos hiji. Alhamdulillah hijinya hitung-hitung. Hitung-hitung ieu mah kana do mama nyeng cerengan. Tah eta mah. Tina aksesoris mobil mah jasa komo Kang, geus puguh batina. Oh. Nah, oke hayang ngarit kumaha ieu dongengna. Ah ngisi waktu luang we, Pak. Data can aya orderan anu kararitu nya ngarit we heula. Ngarit heula. Sambil ngarit. Kumaha we kumaha komo musim hujan kieu ngarit rek we kumaha da teu percaya tukang ngarit ieu mah da hideung pamirsa. Ditomo mah seueur caket, Pak. Oh gitu. Muhun. Ayeuna sabariji doma di ditu gaduh sabariji. Ah itu mah da nu si bapak. Oh. Abdi. Ari Kang Mumuh mah ayeuna nemean bade. Muhun nemean. Bade muhun. Nyambian. Muhun. Geus biasa ngarit pernah keur budak. Atos. Kira urang Cimaria sih. Urang cadas pangeran. Atos. Alhamdulillah ngarit mah tos tiasa. Tos tiasa. Muhun. Geus teu aneh. Tos teu aneh. Kanu manuk masih. Masih. Manuk ge mahal ieu teh pangeran. Ngan leutik dagingna. Manuk biasa dipencit. Ayeuna mah doma ongkohnya. Nah, kitu. Jalan we dua-duana. Muhun, dua-duana jalan. Nah. Kudu dipeser ai para abdi mah malah asal daek tu jukutna. Nu penting mah asal nu hehe joan we. Mohon. Babari jadi daging, daging jadi duit. Yah, ayeuna teh kumaha ye rencanana? Yah, jajapkeun we. Jajapkeun we. Mohon jajapkeun. Ya teh pemirsa geus bawa motor, bawa karung. Aduh, ngajejeukeun budget repek teh cenah kumaha mawana guguru-gugan ge da hese. Ye do mana pemirsa? Tadi ditingali-tingali pelahaklok ta ini jadinya ini nih. Ini teh daraan siap kawin, daraan big, gede, rancung, tandukan, 2 ekor, nah aja bisa dipisahkan. 2-3 kali anakan mah ngagedean keneh ya teh. Ayeuna lagi guys, lebar kieu. Tah ieu petetna keur diajar cenah. Tah, nu bodas ieu. Anak hiji, anak tunggal, mudah-mudahan mah mulus rayu berkah selamat jadi itu sampai gede. Keur macek itu mah sementara gaduhnya Kang. Aya. Ya, aya keur ieu. Kang geus sakali heula ayeuna mah. Ulah teh kocak eclok ka tetangga. Mohon aya. Nya era lah. Nya ge teu ieu. Ari doma bikang kabeuli cenah boga ari jalu ngeclok ka urang kitu eta teh tukangeun mah. Mohon. Hareupna jiga nu nya teh. Aduh, kita wae Kang. Iya. Iya, siap lah mengkung enjing. Ayeuna mah ada hari libur ya, mah libur pesan pemirsa. Kang nyangakeun do mana nampi artosna. Siap, Pak. Cing barokah kasadayana nya. Ya, amin. Cing mulus rayu berkah selamat di itu. Amin, amin. Tong hariwang. Ya. Selamat jadi tukang papanasan biar hideung dibuka kaosna. Siap. Cing buka heula. Tasan mah da masih bahan kelas A ge ieu mah Kang Mumuh mah geus di B pemirsa. Perasaan mah ada bakal mahi.
Teh beberkeun teh pemirsa, alhamdulillah ayeuna mah jadi baraya saung tani, kamari macan bisa komen. Naungan hungkul. Naungan hungkul kamari mah. Iya, iya ah urang ya. Dibungkus, urang anterkeun. Salam ngarit dusun urang Sumedang, salam beternak, mangayut ternak tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh nyampe pemirsa nganterin nih. Nurunin heula ye. Dombana cara anak-anak hujan gede sama parat jalan numeraat pas kadia raat alhamdulillah tuh dijing-jing senal nage pemirsa banjir sum hujan menuju kandang barunya nih nyampe kandangnya. Bismillahirrahmanirrahim, langsung diparab. Belum beres kan? Aduh. Ieu mah jukut. Jukut mah Kang di dieu mah wah ngaleuya. Mah kirang di dieu mah. Ngan ieu pamakanan sagede. Ah, sagede pamakanan kelenci 20 cm ieu kumaha ieu? Lebaran deui cing ieu. Mun teh ieu teh kamari nu ngadamelna rusuh. Tuh. Ngalip teuing. Pamakanan terlalu kecil nih pemirsa, ieu mah pemakanan kelenci. Domba kacang ge da kecil teuing tuh ieu mah. 20 teu nyangka rek sagede kitu. Kieu kitu. Teu nyangka rek sagede kieu domana. Kumaha? Kumaha ieu kuhuluna ge kuhulu ieu ge. Salah ukuran. Salah ukuran. Kuhulu ieu wae ge. Pinuh. Aduh, kenailah aya cocokan, Kang. Biasa nu ada mau ieu mah. Ukurana ieu kan petet baru 4-5 bulan ieu. Gede kieu. Tuh rarampus tingali sok sang seubeuhna dia malah ngala sakarung mah tuh. Ah. Ieu wih tadi tuh tadi teu lami. Wah. Sakedap tadi. Tuh ieu ge leutik teuing ieu ge nu can beres ge ya. Masih alit teuing. Ya, nu aya cocokan Kang cing mulusnya. Ya, ya, sudah mendarat dengan selamat tuh. Tingali jukutna cacang ke mah. Ya. Tuh tong dikenyangan kitu, guhal gahel panjang. Tuh, tingali dikenyangan eta talina laan bising kacekek. Cing mulus rayo berkah selamat we baranahan. Diajarna. Ya Kang nya akeunya. Siapa? Abdi permios deui ya sami-sami. Pileuleuyan Jang. Iya. Nyi, sok di dia betah. Cing betah maninah. Semoga Allah Sang Maha Pencipta wah, resepnya tuan selalu melindungi kita kan, semua. Tinggal tempat ngopi nak Kang. Para pejuang. Di mana-mana ke kanan teh. Aduh. Jangan bimbang area dan jangan sedih susah jukut karena ini, jalan ini adalah jalan berkah. Wah, walau penuh teh. Liku dan perjuangan yang nyara tanpa kenalan asal dicaca gue dicampurkan itu deh. Paeta daun tadi cara menyerah meskipun gagal menghadang jangan berhenti teruslah berlari karena kesuksesan di depan telah menanti. Tetap berikhtiar, tetap berusaha, dan jangan lupa selalu berdoa. Berserah kepada Yang Maha Kuasa, bersyukurlah atas nikmat darinya. Jangan bimbang dan jangan sedih, karena jalan ini adalah jalan berkah. Walau penuh liku dan perjuangan yang tanpa kena lelah. Jangan menyerah meskipun gagal menghadang, jangan berhenti teruslah berlari karena kesuksesan di depan telah menanti. Tetap berikhtiar, tetap berusaha, dan jangan lupa selalu berdoa. Berserah kepada Yang Maha Kuasa, bersyukurlah
atas nikmat darinya. Bersyukurlah atas nikmat darinya.